Kaduhung kaliwat langkung henteu nyembah ka yang agung. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, mun urang ningali sejarah santri kuari geus kacongoknakeun, geus luar biasa merosotna santri teh, malah geus disudutkeun ku kaum moderat mah, ku mahasiswa, ku bangsa dokterandes. Tapi aya we teh kiai salapkeun hayang jadi dokterandes, tolol teh budak. Padahal ieu urang teh geus disudutkeun ieu. Lamun urang ningali sejarah mah luar biasa. Padahal mah Kangjeng Nabi diutus masa fatrah, dipasihan wahyu ku Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala, bentukna mukjizat Al-Qur'anul Karim. Teu bisa diotakan ku manusia biasa Al-Qur'an mah, ditafsiranlah ku hadis Kangjeng Nabi. Mantak al ahaditsun nabawiyah ia adalah merupakan tafsir Al-Qur'an. Kemudian keluar ti dinya diteangan ku para muhaddis, ternyata nugul misahkeun antara nu soheh jeung nu ghair soheh ialah dua, satu Imam Bukhari, kedua Imam Muslim. Ayalah julukan Soheh Bukhari, Soheh Muslim. Didinya di zaman Imam Syafi'i anjeunna ningalian Al-Qur'an, ningalian hadis, asana moal kahartieun cenah ieu ku urang Cisoka. Kos kieu mah ieu dijieun kitab Al-Um, kitab Al-Buaiti, kitab Imla. Kapanggieun ku Imam Mazani, Imam Mazani hese amat teh kitab. Ah, diikhtisar deui ku Imam Mazani jadilah Mukhtasar Mazani. Mukhtasar Mazani didinya kapanggih ku Imam Harmain. Ku Imam Harmain disarahan jadilah Nihayatul Matlab. Didinya kapanggih ku Imam Ghazali, cek Imam Ghazali ieu kitab mantep amat ngan panjang deui cenah ieu. Ya, dipendekkeun ku Imam Ghazali jadilah kitab Basit. Teu lila ku Imam Ghazali keneh diikhtisar deui jadilah kitab Wasit. Ku Imam Ghazali keneh dengan waktu anu singkat jadilah kitab Wajiz jeung Khulasah. Tina Wajiz kapanggih ku Imam Rafi'i, ieu kitab atuh ilmu pendek teuing cek cenah, disarahan lah jadi dua sarahna. Hiji sarah kabir Aziz ngaranna, dua sarah sogir Muharrar ngaranna. Tina kitab Al-Muharrar kapanggih tidinya ku Imam Nawawi. Nah, cek Imam Nawawi wah ini dek disarahan jadilah Minhajut Thalibin. Tina Minhajut Thalibin kapanggih ku Imam Khatib Sirbini jadi Mubil Muhtaj, kapanggih ku Imam Ibnu Hajar jadi Tuhfatul Muhtaj, kapanggih ku Imam Romli jadi Nihayatul Muhtaj, kapanggih ku Imam Zakaria Al-Ansor jadi Nihayatul Tulab, diperkecil jadi Fathul Wahab, kapanggih ku Imam Zainuddin Malebari. Nah, ieu mantep ieu cek ieu. Diintikhab jadilah Fathul Mu'in. Kapanggih ku Imam Abu Bakar Sato jadilah I'anatut Thalibin. Tina Abu Bakar Sato ngabogaan murid Imam Zaini Dahlan, Imam Zaini Dahlan ngabogaan murid Syekh Soleh Semarang, tuh Bangkalan Syekh Khalil Madura, kabrah dieuna termasuk Syekh Nawawi Al-Bantani. Turunlah Fathul Muin jeung I'anahna ka Indonesia, jeleg di ditu aya Cilimus Imam Sobari, di dieu Banjar Imam Ilyas, Kiai Ilyas. Anu Imam Sobari teh ngajina khusus di Kiai Khalil Bangkalan. Teu kebel nya mah ngaji teh ngan 20 tahun. Bari mah ngaji teh yang gegeran jadi kiai. Aja 20 tahun sok didongengkeun takut kik ge. Nya mah teu ngaji ngan ngongon embe bae. Ngangon embe bae nya mah di ditu teh jah. Barang datang ka Ki Khalil, cek Ki Khalil, nggak usah ngaji, udah ngangon kambing aja cek teh. Lalagaan, ai kiai mah lalagaan kunya napa jebeb bener atuh ngangon bebe terus. Geus menang 20 tahun dijemput ku bapak geus disiapkeun pondok pesantren di Cilimus. Dijemput, dikawinkeun, geus disiapkeun pondok pesantren. Ceurik eta Mama Sobari. Kunaon mantak ceurik sia? Cek Ki Khalil teh, atuh kula mah jajan ngaji, emang gawe naon bae di dieu? Naon embe pan kula teh ngomong bae. Ye, emang sia can ngaji, encan cenah kula mah kumaha mah titah ngangon embe bae nurut jasa kula mah ngangon embe bae datang ka tuh di luhung embe mama loba jasa. Mama na ge teu nyahoeun boga embe. Teu nyahoeun nyana boga embe loba, aya Haji Jaya mah boga lima ge geus dihitungan bae Pak. Embe teh mulut di dari bulan haji. Masya Allah. Tah, tidinya atuh kali aja balik cek Mama Khalil teh calangap di Ciduhan. Cah, balik ke itu pagahan. Balik. Di jalan ceurik bae, di jalan barang datang ka dieu bener ka Cilimus geus aya pondok geus aya majlis, disiapkeun kawin, dikawinkeun, langsung buka santri, can bisa ngaji, teh can ngaji. Ngan inget bae moal semata-mata guru nyiduhan ciduh adalah merupakan hikmah jeung ilmu pasti. Nyana peureum tengah peuting kapanggih jeung Mama Khalil, cek Mama Khalil pagahkeun ku maneh naon nu bisa maneh. Jatuh bisa geura buka bae kitab naon bae mama ngabantuan di dinya. Isukna langsung nongkrong bae ngaji Fathul Muin, bisa sorangan ya. Bisa sorangan. Dan mantaknya coba isukan urang minta cidu bae abok lah. Dan guruna ulah tapi ada aja engkol. Iyalah urang sejarah anu luar biasa teu bisa dileungitkeun unggal guru urang ngadongengkeun seperti eta keistimewaan Mama Sobari sehingga dijulukilah Mama Ciwedus. Padahal lembur nama Cilimus, Kuningan, hampir ke Cirebon, tenarna di mana-mana jadilah Ciwedus lantaran baheulana masantrenna ngangon embe bae. Tapi santri kuari mah lain ngangon embe, ngangon si emba. Bani kuari mah. Anu istimewa na Mama Sobari kumaha? Mama Sobari istimewa ada ketika keur mingguan teh gaji mingguan jeung masyarakat langsung tangga kaluhur innalillahi wa inna ilaihi rajiun cek Mama Cilimus. Aya naon mama? Roh Mama Ilyas Banjar naik ka langit maot ayeuna. Bisa neuleuh roh. Berarti hitut ke kadeuleu. Roh ke kadeuleu. Lain bantrak-bantrak. Pangkat Mama Sobari teh luar biasa. Roh Mama Ilyas naik ka luhur langit kadeuleu. Masya Allah. Numantak ketika Mama Bakri masantren kaditu geus dibejakeun ka santri, kula bakal boga santri wali cek Mama Sobari. Ulah diganggu sing hade kudu dihormat kuari keur di jalan keneh. Ieu lah Mama Bakri Sempur waktu rek masantren ka dieu geus disebutkeun ku Mama Cilimus kula bakal boga santri wali. Sedengkeun la ya'riful wali illal wali, berarti Mama Cilimus teh wali. Nyahueun muridna di jalan teh datang diwalieun, bahkan geus jadi wali. Itulah Mama Bakri. Nu Mama Bakri teh boga muridna kabelah dieu mah Abuya Cidahu, Abah Kula, termasuk Ki Dimyati, Cisantri dan lain-lain sebagainya. Ngan Abah Kula masa kedeung di dituna hanya beberapa bulan. Eta lah nu sok kadogengkeun mingguanana ti jam 9 eureun-eureun subuh mun teu ditoel terus bae ngaji bae. Urang ge kitu mun teu ditoel kerekna terus bae. Jadi aya persamaan tah. Urang jeung Mama Bakri teh itu mah ngaji urang mah kerek. Ya Allah, lamun urang inget ke sejarah ti luhurna luar biasa. Datanglah ka dieu Fathul Muin serta I'anatul Thalibina dikembangkeun di Surabaya, di Semarang. Surabaya ti Mama Khalil, Semarang Mama Soleh, di dieu di Jawa Barat Mama Ilyas diteruskeun ku Mama Khalil na. Diteruskeun ku Mama Khalil. Mama Khalil teh waktu ditinggalkeun pupus ku ayah ku mama disebut ayah sote loba urang Jakarta nu masantren diayahkeun dongengna kos kitu. Eta teh umurna kakarak 16 tahun nu sejen arembungeun neruskeun lantaran balagna Fathul Wahab, Ikna, Bugiatul Mustarsyidin, geus puguh Fathul Muin mah jeung nu sejen-sejen dikamasankeun saha nu neruskeun kabeh embungeun. Ayah kakarak umur 16 tahun. Cak ayah kula bae atuh neruskeun. Dek neruskeun teh bingung lantaran can pernah ngaji ka mamana kakarak ge di Bogor zarah ka Bogor teh. Kemudian ka Banten zarah. Bari masantren bari ngaji ngan ziarah, baliklah ka ditu, maotlah ramakna. Begitu erek ngaji dibuka jandela nata jandela mimbar teh teh, begitu dibuka muncul di dinya mama. Cak mama teh teruskeun, mama mendampingi anjeun. Atuh ngeunah biasa. Begitu maca kitab sorak jeung surah persis jasa bapakna. Mantak di Banjar mah maka mimbar ya jandela, jandela selalu dibuka bae. Teu meunang ditutup mun ku santri ditutup, isukna dibuka deui. Mun ku santri ditutup, isukna dibuka deui ku mama. Dibuka bae sejarahna. Eta teh mama mama Khalil ningali di jandela katingali mama kita neruskeun. Ku ari ge aya santri coba nurutan mama, begitu ditingali nu tembong teh jin. Lain mama. Itulah sejarah Fathul Muin datang ke urang teh datang ke ditu ka mana? Ka Padarincang. Tah di Banjar, di Padarincang datang ka Abah Ucu, ka Buya Kiki, ti Abah Ucu atuh kula milu di dieu ngaji. Tah ieu lah sejarah Fathul Muin beserta ianahna seperti eta. Masya Allah. Nu nyekelna wali-wali Allah. Eta mah budak sakola anu ngaiyehkeun ka pasantren teh nyaho sejarah tampilingan heula eta mah budak. Ku kula mah sok ditantangan, sok jasa saha bae. Dokter Andes, dokter Andes, dokter sekalipun kula mah lain lalagaan. Lamun aya nu ngahinakeun santri, tanya ku aing sejarahna sih, nyaho teh sejarah Fathul Muin goblok sia ha. Di imah aing ngagoblok ge, wong lain ngusir aing. Siap. Tuh, disombongan, teu nyahoeun sejarah ka Fathul Muin. Horenganan lain kitu nu mantak nyana ngaiyehkeun Fathul Muin hese dibacana. Cek urang Jogja mah lain hese, huese eta. Hese. Tapi lamun urang geus dipadu jeung ilmu mantekna di kodiah-kodiah malah nikmat luar biasa. Ningali dongeng ti Sayyid Maliki ngan bahasa Arab, ningali deui Syekh Yasin Al-Fadani, luar biasa sejarah Fathul Muin teh anjeunna ngagaduhan sanad an anu an anu an anu anu buh dugi ka ditu ka Kangjeng Nabi na. Ya Allah ya Rabbi, ieu lah hiji-hijina ulama anu luar biasa dihormati secara internasional Syekh Yasin Al-Fadani maot di Mekah. Ta eta teh murid-muridna pohara luar biasa di Indonesia ge ternyata loba. Begitu dibaca manakibna anjeunna boga sejarah anu luar biasa. Ieu nyejarahkeun Zainuddin Al-Malbari, hiji jelema ngaranna Zainuddin susah jasa. Terus we nyana ngaji di guruna, sanggeus ngaji alhamdulillah 12 pan dikuasai kunu ngaran Zainuddin. Berangkatlah ke Mekah nyana, sanggeusna berangkat ke Mekah, di Mekah kapanggih jeung hiji jelema ditampiling. Zainuddin teh ditampiling datang ka ceker ceker ku aki-aki teu ngalawan. Alhamdulillah ya rabbil alamin. Mun Haji Jaya di Mekah ditampiling, nggak tahu gua orang Cisokan ha. Sadang geus kuda-kuda dipasang bae geus wari geus teu meunang salah saeutik aya naon bae katoel haju bae geus orang ribet. Aing resep aing jelema bencana kurang asak teh gitu. Mohon kupat kapit bae teh gitu. Aing nu asak mah teu tentrem cara kitoib asak tah. Sebab kadeuleuhna leungeunna beda. Dijotos jeung moal ngalawan sebab asak, nyaho-nyaho ngaguling bae. Bukan teh tawadu. Masya Allah. Nah, beda kadeuleu kajen kumaha ge ilmu asak, boh ilmu agama, ilmu kiroat, ilmu penca, ilmu hikmat lain deui nu geus asak mah. Tah, Haji Jaya lamun ngeset kebo asak. Kukula mah ngaji alem bae ai hawal ka ditu mencet 12 sakiceup doang ngaji ngeusan. Ji, ieu sih pake tanaga teh lain tenang cek nya teh. Horenganan. Kuari caritakeun lah pokoknya. Istimewa. Nah, ila hadirin kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Zainuddin ditampiling datang ke Mekah, ceger, ceger. Alhamdulillahirabbil alamin. Berangkat aki-aki terus we anjeunna ka Baitullah menuju Mekah, menuju Masjidil Haram. Pas di lawang aya deui aki-aki nu beda, eta mah nyabokna leuwih tarik tibatan nu tadi. Tuh kira-kira teh nyabok. Jeger, jeger. Alhamdulillah ya Rabbi. Cek Zainuddin, aing keur mah susah jauh teu bakal ditampingin. Tapi pasti aya hikmah, cek manehana aya hikmah. Berangkat asup ke masjid langsung toaf, kas toaf salat, beres, jol aya Kangjeng Nabi Khidir alaihi. Orang nu nampiling teh Kangjeng Nabi Khidir. Sekali tamat, dua kali tamat, katilu kali beat. Masya Allah, mantap sih ade. Isuk besi anu nampiling. Isuk besi anu nampiling sih ade. Si ade eta. Anggap bae Khodir tadi. Tanya Khodirnya, Khodir mana? Tukang lauk. Sejarah ilmu gaibna, sejarah ilmu batinna, sejarah ilmu ikhlasna, anu ieu ambalayah murid Imam Zainuddin Malebari ka unggal penjuru dunia, Pakistan sa Pakistan, Turki sa Turki, Yaman sa Yaman, datang ka kiwari geus puguh di Indonesia. Lamun lain ahli Allah moal bisa. Dek jadi ahli Allah teh eta kudu ditampilingan heula. Eueuh bae hiji ahli Allah di momoy di luhur kasur, di spring bed, make AC. Eueuh dongeng tetep kudu ditampiling bae. Mantap mun hayang jadi ahli Allah geus isukan menta ka Haji Jaya tampiling aing. Itu teu bisa sambarangan kitu. Didinya lah sanggeusna dibeat, beres. Bogalah ilmu batin. Jadi guru dah langsung Kangjeng Nabi Khidir alaihi. Masya Allah. Keluarnya na sanggeusna keluar aya hiji jelema ragrag tasbihna berangkat. Ku Imam Zainuddin katingali ieu mah tasbih cokot tasbih saha ieu bawa ka pondokanana isuk ka masjid aya berita mun ceuk bahasa urang mah saha nu manggihan tasbih saha bae di mana bae segeralah lapor ka dieu ieu ka hareup lantaran nu bogana geus nungguan. Ih cek Imam Zainuddin ieu horeng tasbih gegeraan bae ka hareup. Cek Imam Zainuddin pasti aing dibere imbalan. Iya lumayan dah, emang santri mah kitu bae ieu. Oh mah Haji Jaya mah kitu bae pokona mah geus. Nya teu mawa bekal cek cenah ieu. Ya lumayan pasti lah cenah ala kadar jang dahar mah aya ieu. Geus kitu bae ngabayangkeun cenah. Begitu datang dari itu, ieu tasbihna. Ditanya heula. Jah geus hebat pan ngajina Imam Zain tasbihna kos kumaha, warna naon, gedena segede kumaha, aya bungkusan teu eueuh, sesuai jeung dina Fathul Muin bae. Kunyana dipetakeun. Pas jawabanana. Oh, iya atuh cek teh. Eta nyokotna teh si aki-aki kenceng. Ayo, yuk. Pas ngambur ka ditu. Buru-buru dibere imbalan. Buru-buru dibere imbalan. Tuh bener tak aki-aki bener. Tapi langsung Imam Zainuddin istighfar ka Gusti Allah. Meureunanan can wayah ai kudu dibere imbalan mah terus we nyana toaf ngan ngeletek bae papanggihan teu dibere imbalan kadanan cek nyana kudu ku gede mah sebab tasbih lain sambarangan tasbih tapi ieu mah dicarekan deui. Geus bae langsung beres balik nyana ka imah. Sanggeus balik ka imah terus cici ternyata aya gempa anu luar biasa saat tergamparlah manehanana. Sanggeus terdampar jauh ti palemburan, jauh ti keluarga. Terus manehanana ka hiji pulau, ka hiji daerah, ternyata di daerah eta teu ngarti ka agama. Langsung aya hiji mushola, nyana salat, terus titah magahan Quran bisa, magahan rukunan bisa, magahan ngaji ternyata istimewa. Magahan ngaji teh luar biasa cak kokolot didinya jang. Ujang lamun kawin di dia aya yatim daek. Ya tuh kira-kira bejana mah masalah. Diamprokeun lah tah jeung hiji yatim teh luar biasa geulisna lantaran teu pernah keluar. Hiji awewe teu pernah keluar ditinggalkeun ku bapakna, sanggeusna ditingali langsung dikawin, begitu asup ka kamar eta tasbih teh ngagantung aya. Cik Imam Zainuddin jadi mah tasbih nu baheula aya teh nu ku aing dibikeun teu mere imbalan. Ya ieu teh. Kapanggih teh tasbih. Memehnya ngalaksanakeun tarus lonan gitu ngaranna pengantin anyar nyana nanyakeun teh ieu teh tasbih tasbih abah kula dititipkeun ka kula cenah engke mun boga salaki bikeun ka salaki sebab salaki ieu nu pernah manggihan tasbih abah eta teh cenah pisalakieun maneh tur sing hade sebab eta teh ahli Allah. Ceurik jana perjalanan ilmu kawalian mah kos kitu geus trak tak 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 geus kanyahoan kanyahoan Masya Allah muringkak bulunya na muringkak bulu oh kitu horenganan sugan aya naon deui aya cenah wasiatna mun anjeun engke kawin jeung hiji lalaki eta tah ieu wasiatna titah dibikeun barang dibikeun teh suratna Masya Allah kajadian-kajadian di Mekah teh nyahueun kabeat-beatna nyahueun. Nah iyalah titah diteruskeun masalah Fathul Muin teh tadi titipan ti mertua titipan ti guruna sing hade mawa Fathul Muinna lantaran ieu mah lain kitab masyarakat biasa tapi kitab yang di hiji negara disebut kitab Ifta. Itulah sejarah ala kadar nu disejarahkeun ku Syekh Yasin Al-Fadani almarhum. Di antara Fathul Muin keistimewaan anak semacam eta. Jadi nu boga Fathul Muin teh lain jelema leutik-leutik Masya Allah. Alhamdulillahirabbil alamin urang bersyukur ka Gusti Allah tahun 2010 urang masih menikmati utawi iku utawi iku. Alhamdulillah masih keneh cicing di pondok pesantren. Nu mantap pesantren emang urang mah turunan ortodok. Turunan ortodok urang mah ka kota teh teu bisa urang mah. Diajak ka kota teh ka tengah emang teu bisa. Ngalengkah teh asa agag-agagan. Ngeunaheun urang mah lamun hirup di lembur teh urang mah ngeunah diajak we ka kota culak-cileuk bae. Culak-cileuk santri mah diajak ka sabar subuh teh sendal ditinggalkeun. Pajar masjid Pak. Eta ku ortodok-ortodokna. Masya Allah. Ingat ke zaman Gus Dur teh, ke zaman Gus Dur nyarita kapanggih jeung kiai ortodok. Nyaritakeun Gus, saya kan punya pesantren di Jawa Tengah. Terus mau apa? Saya mau lapor kepada presiden sekaligus putra guru saya. Ya ada apa? Mohon tolong dibantu pesantren saya, tolong dibangun mumpung Gus jadi presiden. Udah buat aja proposalnya ke sana, nanti bawa ke sini saya tanda tangan. Cak eta kiai, proposal itu apa sih? Lah, udah kamu mah ngeriung aja cak Gus Dur. Ya gitu jawab proposal, proposal aja. Cak Gus Dur ngeriung aja udah ke sana, nggak usah tahu proposal tah yang begini mah. Ya iya bahasa potongan kos kieu teh proposal ieu. Nu iya tapi anu jero mah nyarahoan kabeh. Malah Haji Nurjaya mah geus siap deui nyen proposal jeung Ki Jamal. Masya Allah. Gitulah ya lukaliku santri ortodok. Urang mengakui ortodok tapi dibalik ke ortodokan justru nyekelan keteguhan negara, nyekelan keteguhan agama. Dulu ku urang kuari di negara, dulu ku urang kuari di kota. Mun jelema mun eueuh nu masantren deuk saha nu nyekelan agama kuari? Geus acak-acakan, geus saradutan. Mantap alhamdulillah mun aya hiji pasantren aya santrian nikmat ngadengena. Mun aya keneh bangsa tiluan opatan ge sejuk asa komo tah mah geus 50, 100, 300, 400 ngeunah keur aya sapuluhanana ge ngeunaheun. Mantap kula kawari ka Garut kapanggih jeung Ceng Iip, Ceng Iip teh sadang ahli alfiyah lalagaan we jeung anu keur mah dulur ti pamajikan. Di ditu terus aya santri bulan Syawal alhamdulillah ajengan terus aya sabaraha aya 200 terus karumpul. Ih, sur cenah. Di dieu mah kakara aya dua. Aneh cenah ieu batur ngederes teh. Keur can dibangun mah pondok jeung can aya cai raos cek cenah teh. Santri seueur teu muat barang cai. Raoseun terus pondok cenah digedongkeun ieu santri cenah paling jago 20 aya naon nya cenah ajengan ka kula teh. Ya tuh kula mah ulah ajengan di budak. Ih teh cek cenah ajengan pak ajengan ajengan dulu cek. Dasar tukang guru pan ahli alfiah mah. Tapi mama mah cek cenah ieu, mama mun aya nu nanya aya 2 ge seueur bae cek cenah. Ajengan sabaraha santri seueur padahal 2. Cek cenah seueur bae. Eta teh henteu ngabohong cek nya sebab aya dina alfiah ge wajma'um ma bi aqulin intabi' dua ge jago dijamakeun cenah ku Ibnu Malik aya bae dasar ahli alfiah teh bae oh kurang-kurang nyorek mah tutup betrak we ngobrol ge make alfiah bae Masya Allah di antarana aya cek nya teh lirrafi wan nasbi wa jarrina shalah ka'rif bina fa innana nilna mina hasil bulan Syawal kamari kula mandi surah na tea domir bisa domir mutakalim muazzam nafsa kula eta tea bisa rofi luhur bisa nasbi sedeng bisa jar handap ceceng iip tea tapi rumusna rumusna ka'rif bina fa innana nilnal mina na bisa dijaerkeun bina bisa dinasabkeun fa innana bisa diropakeun nilnal mina. Oh, horenganan hayang menang nyiminah teh kudu JR heula. Eta bisa ada teh kiai. Hayang menang minah teh kudu na JR heula, kudu tawadu heula. Pi mabda'il qiraah urang kudu tawadu ka'rif bina. Sesuai jeung dina ilmu thariqah kos kitu mun urang geus bisa JR, yakna bisa tawadu. Tawadu anu luar biasa di hareupeun Allah bisa tawadu bisa mulia zahiran wa batinan mun geus tawadu bakal ajeg nasab fa innana lamun geus ajeg istiqomah urang bakal meunang minah raf'a fa innana nilnal minah iyalah cekelan cek anjeunna lirrafi wan nasbi wa jarrina shalah ka'rif bina fa innana nilnal minah. Mantak jadi santri diawali ku tawadu heula. Tawadu teh ngaji ulah eureun-eureun terus bae kajian geus loba coretan ge ngaji bae di Banjar aya hiji jelema babaturan kula turunan ajengan sumur teh Garut ahli sorof. Ajengan sumur teh luar biasa ahli sorof boga anak ngaranna Mang Maulani otakna luar biasa pinterna. Pas ngaji di Banjar bareng jeung kula Fathul Muin teh geus henteu dicoret nya mah babarieun jasa lantaran ku pinter-pinterna sorop jeung alatna dipadukeun teh ngeunaheun bangunna maca kitab teh urang hese eta geus dicoretan gitu teh bisa bae malah mah eleh ku coretan geus nya heueuh huruf kitabna leungit utawi sok beda baret Masya Allah gitu. Tapi teh ku almarhum ajengan Mumu dipanggil makaning di hareupeun santri nya nama kieu bae pan deket jeung kula ngajina nya kieu bae teu daek nyoret dipanggil ka dieu maulani ka dieu ka dieu deuleu kitab sia itu coret ku sia coret engke kenang-kenangan nang di mama nya coret coret balik deui ka ditu isin aja luar biasa isin kita nyoret hadena aing nyoret teh kula teh ya hadena aing mun aing mun ditanya coretanana ha geus aya 5 utawina ge coretan gitu mah tawadu ngaranna Masya Allah. Nu mantap ku tawadu-tawaduna di dieu kula neuleuh babaturan kula atuh di surah guru ge ditulis siap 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 eta ku tawadu-tawaduna atau memang kudu bisa teu bisa nah. Geus kitu bae pokona mah Ki Jamal ge patulungin geus teu kadeuleuan merekna geus. Surahan luar biasa malah mah kamari leungit bingung nya kumaha aing nyurah eta cenah ieu kurang leungit kitab hiji. Masya Allah. Nah ya tawadu heula nya Masya Allah lirrafi wan nasbi wa jarri nasalah ka'rif bina tawadu heula JR engke lamun geus tawadu urang bakal fa innana nasab ajeg di masyarakat geus kadeuleu ulah hayang kadeuleu tapi kaambeu ulah hayang diambean si bau keleng tapi tetep kaambeu bae tetep kajian ku kumaha ge lamun geus manusia ngambean bakalna nilnal minah luhur mun geus luhur dikahandapkeun ge hese mun geus handap dikaluhurkeun ge hese ieu mah rahasia Allah Subhanahu wa ta'ala. Hadirin kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, terutama para santri. Kulamangan sakadar yuk urang semangatkeun ngaji. Ngaji na ulah salah, ilah ngaji seperti kieu kajeun teuing di luar urang loba kiai salaf anu ganti kana modern sabodo nyana-nyana urang-urang. Lamun nyana geus berontak kana modern teu nyahueun sejarah nu sabener-benerna kudu ngaji deui teh budak. Teu nyahueun sejarah nu sabener-benerna yuh anu bener-bener mah nu kos urang kos kieu. Cek nyana teh nyana bae cenah meureun teu jadi yayasan tangkorak sia meureun. Embung aing mah. Sebab lamun urang ningali ucapan para aulia Allah, para guru-guru urang, setiap jelema cicing di hijab tempat pasti ngalep manfaat. Nu mantak nyana tani ge ngeunaheun kamangfaatanana, nu mantak nyana ngawarung ge ngeunaheun kamangfaatana karasa, nu mantak nyana jadi guru ge aya kamangfaatana karasa. Kamangfaatan-kamangfaatan eta deuleu ku urang ukhrawi kah apa duniawi, ukhrawi kah apa duniawi. Tatalepa lamun urang pindah di dunia ka dunia, di dunia ka dunia, mun urang ngaji hikam isin luar biasa kudu dicaritakeun bahasana lantaran di dieu kiai loba pisan. Jang naon atuh lamun tina kaon ka kaon mah eueuh hartina, nu hebat mah pindah urang ti kaon ka goer kaon. Ieu urang pindah mun hayang nyaho uzlah teh uzlah. Uzlah nu sok dibahas ku Imam Ghazali, ku Imam Qusyairi dan sederetan ahli-ahli thariqah, ahli tasawuf. Ieu santri teh keur uzlah. Kadeuleuna ku urang luar mah eta santri jelema teh lain nya. Isuk-isuk mun kararieu encan mandi geus ngawuduk. Eta kos lain jelema teh mah jurig teh mah kos kitu mah atuh. Geus aneh we pokona mah geus mun dicarita eta keur uzlah santri mah kuari. Atuh anggal hiji ku limaan. Anggal hiji ku limaan. Burning osok diseuseum atuh tilok Pak. Geus teu mikiran ieu teu mikiran naon pokona eta keur uzlah ngaranna teh kos kitu tah. Naik mobil lamun can madet kan. Mun tak mun gagaro ge salah suku cenah eta. Kira pan aing gagaro tapi teu beunang-beunang horeng ka nu batur. Eta santri eta. Lah ieu keur uzlah, mimitian ieu uzlah tinggal neruskeun doang. Tinggal neruskeun ke lamun geus mantep ngaji alatna, mantep ngaji fikihna, mantep ngaji hadis jeung tafsirna, engke ge aya anu neruskeun pikeun ngamantepkeun keyakinan urang ka Gusti Allah. Pasti jasa, pasti tah kos kitu mah sebab Imam Zainuddin Malebari ge teu puguh teu karu guruna teh emang di tangan, emang nyana hayang neangan henteu ujug-ujug plek. Imam Muslim benda kerep emang neangan henteu ujug-ujug datang we. Syekh Syarif Hidayatullah na geus maot tapi datang ka Imam Muslim, ka Syekh Muslim benda kerep. Imam Muslim na di alam kiwari, alam dunia itu mah geus di alam barzah ngaguruan. Nu mantak ke lamun geus meujeuhna guru aya bae. Kadang-kadang guruna ngarupakeun tukang jala, kadang-kadang ngarupakeun tukang sol. Mantak isuk beusi manggil tukang sol nya deh. Ya deh, usapan, usapan. Tukang sol naon ieu? Gitulah teu kaharti teu kudu diteangan. Asal urang kabehan para santri, para ustad, para kiai lempeng ngagunakeun ilmu na aya dina had sakumaha tadi ti Kangjeng Nabi. Teng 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 datang ka kiwari, Masya Allah, ulah dileungiteun jeung moal leungit paling surut doang. Geus tetep kekuatan akal aya istimewa santri lamun nyaho ka eusina istimewa teh lain lalagaan. Para hadirin kaum muslimin rahimakumullah, meureunanan dicukupkan sakieu di sim kuringnya. Idkhalu surur kepada rekan-rekan anu saangkatan jeung sim kuring, ulah poho doakeun sim kuring, tur sim kuring ngadoakeun khusus ka keluarga almarhum di dieu, ngadoakeun anu luar biasa geus teu kudu dicaritakeun. Oge ka para santri sadayana ngadoakeun, ka para kiai ge urang silih doakeun, ulah aya sekat antara urang para kiai, para ustad, para santri. Hayu urang silih toel lantaran urang hirup ieu kuari ditungtung kuari teh keur meujeuhna disorot dideuleu kuari teh leumpang ka mana deuk dipengkol-pengkolkeun bae sakedeung deui Haji Jamal geus noelan bae pilgub deuk ka mana cenah kiai hah sok kikituan nya da teh geus boga acuanana teh tenang ji lah pokona mah nya. Pada jamaah kaum muslimin rahimakumullah, ala kadar di sim kuring dicekapkeun sakieu, hapunten tina samudaya kalepatan sareng kakiranganana. Di antarana urang bacakeun deui Fatihah ka almarhum Kiai Abdurrahman di dieu. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Ila ruhi Abuya Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Ila ruhi Kiai Haji Bustami. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Ila ruhi Mama Kiai Haji Muhyiddin Kosambi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Ila ruhi Mama Maribaya wa ila ruhi Mama Kiai wa ila ruhi Mama wa ila ruhi wa ila khususan ila ruhi Syekhina Al-Mukarram Al-Mujiz Mama Kiai Haji Yusuf ila ruhi wa ila ruhi Abi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Amin amin amin. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum akrim nuzulahum wasi' madkhalahum abdilhum daran khairan min darihim zawjan khairan min zawjihim hababa sama'i lirihim jafil ardu an jambayhim lakimul amna wal hujjata yawmal qiyamah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Allahumma ij'al kuburahum rawdatan min riyadil jinan wa la taj'al kuburahum hufratan min hufarin nir. Allahumma rzuqna ya Allah ilman nafi'an wa amalan mutaqabbala wa rizqan halalan thayyiban qawlan hasana wa imanan kamilan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'al akhira kalamina fi dunya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Shalli wa sallim.